Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrulillah wa ala nikmatid dhahirati wal batinah alladzi amarona bi ittisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah. Syada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa syada Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa syawirhum fil amri. Allahumma sholli ala Muhammad. Surah Allah dina ayatna deet tapi ngepret seetik tapi nyelekit. Wa syawirhum fil amri. Mun masalah teh tong diheum-heum, diteuleuh, ditereuy ku sorangan mang jadina enek. Enek mah solusina teh ku unek-unek mah ya, enek mah dikeluarkeun unek-unek gitu. Ame jadi teu enek. Kembali di Sarboah tapi dah Ramadan mah shootingna penting bapro jadinya bapro night bahas problem alam bersama kami di sini di kru Sarboah rek ngobrolkeun naon ieu naon we nu diobrolkeun mah da hirup mah ngobrol atuh nya nu lama ngawadua wasawir buhum fil amri rek ngobrol tapi mudah-mudahan jadi musyawarah dina segala urusan nu keur terjadi sareng ngadongeng lah ya sakedeung ya ame boga bahan hirup mah jiga kieu tong jahil. Aduh kalimat jahil ai jahil mah bahasa Arabna jahil bodoh tapi jadi jahil mun di India mah naon penjara kadang jelema sok ka penjara ku jahilna urang ngabatur ku batur ngajailan urang sing ikhlas we da ari kajahatan mah balik deui ka si pelakuna. Ji dongeng mang apa bilik milik dinding tina awi nu disusun gedeg dah kudu ditamahan ya karena barudak ayeuna mah mau awawueun jeung bilik nya wawuna jeung balik ayeuna yang balik keur ditahan ya antara pulang kampung jeung mudik da ulah jadi pepaseaeun ke dimaknaana ku mangklik jadi ya dongeng tukang bilik salat peutingna yang dagang bilik eta klasik dongeng eta teh sabaraha dongeng nu kaitanna jeung bilik sampai orang turis mah resepeun cenah kareta bambu nyebutna ge da teu kaciri tapi maju nepikeun ka hiji mangsaman tukang bilik teh henteu dibeli tapi diiluan ku turis mayarna mahal jadi boga usaha anyar dagang kareta bambu padahal sabenerna mah eta teh bilik anu aya tata rucingan manglik baheula inget teu di geroan jerona di geroan luarna kaluar eusina tata rucingan tukang bilik nah hiji mangsamah satu ketika tukang bilik ieu teh nawarkeun memang bilik di subuh nepi ka magrib leuleus mah nu meuli nangunyar we ceun capek kebek mah ningali bilikna tulisan demi Allah sanajan ditawarkeun ge cenah moal dijual pantes teu payu ieu fenomena cu urang pakuat kait jeung kaayaan ayeuna jelema loba anu ripuh menjalani hidupna nanawarkeun programna nanawarkeun ikhtiarna nepi ka bahasa Inggris dominan online aya namanya terus naon deui lockdown jelema jadi warauh jeung bahasa Inggris diajarkan secara tidak langsung kursus di alam anu nyata di fakta anu aya jelema jadi palinter nu bahaya mah diajar matematika di Amerika eta ribuhna luar biasa karena kudu make bahasa Inggrisnya hikmah tina dongeng bilik teh naon posisina urang ningali siga tukang bilik nu jailan ya demi Allah sanajan aing jeding nawarkeun ieu bilik moal dijual ku tulisan juga mangdang teu sadar aya tulisan awas nu gelong mangdangna malem itu heureuy SD pengalaman tak ulah dina Islam mah jahil teh anu nyababkeun batur terdolimi ku sikap urang nu tujuanna lulucuan berhenti bicara corona karena lucu faktana gitu loh sabaraha jumlah nu cilaka bandingkeun jeung nu teu cilaka atau jumlah kecelakaan yang kemudian melayang jiwa dari kecelakaan kendaraan lalu lintas itu lebih masih tinggi HIV AIDS itu hampir terlupakan ku kasus nu ayeuna tapi kaluarlah tina zona eta kan urang tina dongeng nu bilik bieu menang hikmah simpel gitu hirup mah tong heureuy walaupun aya ayat inna dunya lahun walaib
dunia mah tempatna heureuy senda gurau gitu beceng karama. Mentak tong heureuy bising bogoh tong bogoh teuing bising diheureukeun. Mangklik menang kasus naon terbaru perkembangan PSBB lah atau apapun lah nu karasa dina Ramadan beberapa hari ini di jalan. Ya, kalau saya sih menemukan fenomena begini. Kenapa sih kita selalu mengkaitkan Ramadan itu dengan sabar? Wow, PR euy. Rasa teh aya tuntutan di jerona. Ya, kalau saya kan puasa mah kudu lebih gini. Kenapa tuntutannya hanya di bulan Ramadan gitu? Jero euy. Da eta ngepret. Sabar teh di bulan Ramadan unggul ya teh. Kan harusnya tidak. Nah, ji simpen lah, Mang Nang. Menang cerita naon beberapa hari Ramadan ya nu paling mengkelit karena batin. Saya teh kemarin baca berita kan. Jadi ada yang di nama istilahnya ODP kan, ada ODP. Dia berkeliaran karena meureun jahil teh meureunnya ada orang mah teu ngarasa gering. Bahan mulai muncul ya. Jadi sebenarnya timbang nang lah. Kabeh ge ODP emang mun rek diukur ku satu barometer nu ngaranna tauhid. Nah si ku ijro ieu mah teu sieun. Hiji. Padahal kabeh ge ODP 70 kali guys. Sapoe teh dicek ku otakku. Makhluk Allah, petugas Allah nu ngaranna malaikat ijro ieu teh. Tapi kita apa? Kita lost control terhadap itu. Padahal jatah sararea. Maka semua kita ODP. Lamun rek digeneralisir lah nya ame tenang ya karena beberes teh mana. Bebenah masalah stres yang nyebabkeun stres teh naon ieu teh. Terus dina ODP teh naon deui? Kasus lain wah. Kumaha disikapi si ODP eta? Ya mungkin buat orang-orang yang sadar, orang mah asal jaga diri, jaga kebersihan kan aman-aman aja. Tapi ada orang-orang yang malah jadi melebih-lebihkan teh. Panik. Da ieu kelebaya yang hakiki don't panik. Geus bahasa Inggris dewe geus tong Inggrisan lah. Nu penting orang mah slowly bansur we. Gitu. Cek Mang Klik sejauh mana beratnya sabar? Nempikeun ka Mang Klik tong di Ramadan nunggu tulah sabar. Saya mah jelemana teu geug. Kudu eksis. Kadang-kadang teu sabar mah tonyok. Dan nonyok teh bagian dari sabar sebenarnya. Da sireum ge ditincak-tincak teuing mah nya. Paeh, ta sampean paeh kudu ikhtiar. Jadi sepakat lah, orang nyokot persamaan dulu persepsinya karena sebelum iya ngobrol lah tadi. Jadi persoalannya secara etimologi, secara anu galib nu berlaku di umum ya persoalan-persoalan teh dilihat dari sudut pandang yang mana. Saya ngangkat hiji persoalan, gimana bener tuh ODP ge stres. Nah nu stres disebut ODP tuh. Tapi kayak jelema nyeun klip-klip lucu gitu. Jadi orang sudah malas marah sebetulnya hari ini. Geus eueuh tananggakeun ngamak teh lah. Bagaimana mati ketawa ala kita bangsa yang luar biasa ini ya. Tayana lompat ke luar negeri buka duit teu ngaruh, buka mobil teu ngaruh. Jadi rek dikumahakeun ieu pabeulit beungeut jeung bujur Mang. Asa maju pada mundur gitu. Cik boga kajian Mang sugan aya kokodokan mun Mang jadi pamimpin rek kumaha ya nyieun kebijakan nanti jadi kebajikan atau kebajakan? Seharusnya menjadi kebajikan. Jadi tidak berdasarkan opini saja gitu, tapi memang susah mungkin sekarang mencari pemimpin yang bijak gitu karena sekarang kan tipe pemimpin sekarang kan sistemnya diusung, tidak dia tidak secara apa ya secara naturali lahir. Kan memang diusung ada tetap bahaya dipasung. Dipasung kekayaan. Ya kalau saya sih melihatnya agak sedikit gimana ya. Ya pemimpin sekarang itu bukan terlahir tapi dilahir. Ya bukan terpilihnya tapi dipilihnya. Jadi bingung ya teh. Tapi orang bingung berjamaah weh. Ya karena PSBB itu adalah naon sih PSBB teh loba we muncul artinya jadi arahnya teh puting sahur berang buka Nah PSBB teh nu paurnya melesetna jauh pabeulit beungeut jeung bujur asa maju pada mundur tapi jangan menebak lalu terjebak jangan tersiksa karena terpaksa be myself be yourself
Da urang boga akal jeung pikiran, urang boga rasa jeung perasaan. Tah, urang kemarin nyeun kuat mah. Biar bertahan, yuk bertuhan. Terus tolong jangan terjebak di memikirkan perasaan lalu merasakan pikiran. Lupa ya bekal nu ngaranna akal. Saya kan seperti hamster urang ayeuna didinya memang keluar modal asup deui, keluar dahar asup deui. Jadi dirumahkan mang, dirumahkan gitu. Karasa teh efekna dirumahkan mang positif negatifnya mang nang juga kumaha selama ada program dirumahkan. Mungkin sebelum itu kalau di rumah kan mas saya udah biasa ya karena emang biasa kerja di rumah. Tapi ada satu hal yang bikin saya malah jadi bingung, Ustaz. Bingung orang bingung. Jadi sabar, Ngait ya sabar. sabar, ikhlas sama pasrah. Aduh, mere Kumaha pagawean tah? deui. Naon bedana tanya tugas mangkelik ke sabar, ikhlas, pasrah, mudik jeung pulang kampung. Nah, kerame tah. Cik aya cek mangkelik bedana sabar, ikhlas jeung pasrah naon? Kayak orang iluan. Sabar, ikhlas dan pasrah. Kalau pasrah itu dia kita sudah mengikuti saja keadaannya. Kalau sabar berarti ada ikhtiar di sana. Oke. Tapi kalau itu lagi ikhlas, Ikhlas. itu sudah menyerahkan diri tergantung pada yang menentukan. Emang jawabnya ku heureuy, sabar mah ku S, pasrah mah ku P, ikhlas mah ku I, tapi sebetulnya satu kata. Kalau secara etimologi mah kitunya. Secara pemahaman mah nya paham, sabar paham, ikhlas paham, pasrah paham karena eueuh nu tilu kalimat ieu menjadi variabel lamun awalna teu paham. Da munculna sabar teh ku paham, Mang. Munculna ikhlas ku paham, munculna pasrah ku paham. Jadi satu paketan, sepakat yang harus melahirkan sepaket gitu. Kenapa sepakat? Karena sepaket. Nah, bicara kenyataan yang terjadi, curang orang ke di pesantrenkeun ku alam supaya jadi lebih bijak, lebih arif, lebih adil ka dituna teh menyikapi keadaan mah nya melahirkan sikap nu hadapi dengan senyuman teh karena paham semua yang terjadi biarlah terjadi, hadapi dengan tenang jiwa, semua akan cie-cie pada waktunya, semua akan baik-baik saja curang. Buktinya alhamdulillah ya sampai hari ini kita sehat ya. Karena nah ini nih tadi cek Mang Dadan what's your mind? Nepi ka Facebook beunghar teh. Satu pertanyaan sih goblok dah. Si Facebook teh juniorna Princeton. Harus bersahabat dengan pikiran. Jadi ulah memikirkan perasaan, ulah merasakan pemikiran. Kita bicaranya secara akli cek mangkelik mah. Jadi naon akal teh? Akal mah para bener teh ilmu. Nepi ka bisa ngake teh kusaha ngakal. Nah, ini kasus sekarang ini kan masalah ngake, Mang. Mamah nyangu. Itu kan yang diributkan sekarang. Ada hareun teu tad. Nepi ka ayeuna mah duit hampir teu payu, Mang. Kecuali keur ngongkosan ojolnya. Nu paling mutlak prinsip sekarang dibutuhkan mah makanan, tapi kita tidak akan bicara minum makanan lah. Makanan akal ayeuna naon ya? Nu diperlukeun ayeuna ngajawab sabar bener, kudu sabar. Semua apatis hari ini. Ya. Kurang ningali surfing, dan semua apatis, hampir mencerca keadaan. Ya, karena mungkin manusia terbiasa keluar, sekarang harus dikurung. Kalau enak yang rumahnya misalnya lebih besar. Kalau rumahnya yang 3x3 ada 4 kepala keluarga lagi di dalamnya. Dilema mang, komo nu ngontrak mang. Iya. Ku pamarentah ti tadi mah kudu boga kontrakan di Tainit. Ayeuna di tengah we nepantau watir. Yo taya tolong pemirsa YouTube kita nih. Saya teh solusi keur nu ngontrak karena usahana dirumahkan, dia belum punya rumah dan tinggal di rumah orang dengan makna kontrakan. Ku pamarentah ti PSBB ku kontrakan jatuh Tempo ieu teh jadi wartawan Tempo. Iya. Tempo aya Tempo eueuh. Ini yang menjadi teriakan histeris. Sampai anu kalaparan Mang di Karawangnya. Ya aing ngadenge-dongengna. Masyaallah, innalillahi. Itu kabayang Mang nu budakna maot heula tuh indungna nyaksian karena taatna ka pamarentah cenah minuman cai.
Tapi da ai aparat setempat mah geus ngajawab, "Ah eta mah takdir we." Indah sekali jawabanna, geus urang mentok mun jawabanna geus Iya. eta. Tapi kan ada penyebab. Nah ini ulah sampai terulang ku tema kita Bafronaid bahas problem malam, nu ngencarna bakal ka ditu ka dieu ya teh, tapi urang kerucutkeun we. Jadi mutlak sabar teh perlu, tapi sabar dasarnya paham. Dai sabarna Islam mah lain cicing digaplok cicing mencoba ngeulik mah sabar aing mah nya nonjok. Komo teu jelas alasan urang kunaon didolimi nya. Nah, persoalanna Allah mah ini a'udzubika min mudilatil fitnah. Nyalindung ka Allah tina kasasaran fitnah. Lain masalahna mang, ieu masalah jadi fitnah gitu loh. Sampai orang wani tuh nya nyebut hoax dan memang korban aya tapi nilai kuantiti korbannya kurang signifikan dibanding persoalan nu seperti killing me softly, dibunuh pelan-pelan, dibunuh pemikiran, Iya. dibunuh pergerakan, dibunuh segala aktivitas. Walaupun ada anjuran work from home, nu pernah kita bahas work from home, da ngapoe ge urang mah gerak atuh, moyankeun maneh dan lain sebagainya. Cuman kebijakannya teh seperti kebajakan Ini bukan apatisme bukan pesimisme tapi fakta nyata yang dirasa banyak kalangan yang mudah-mudahan terwadahi ya curhatanna dengan pola dan metode urang ngajabrul penting ieu. Cik anu paling prinsip deui emang kiwari ya. Sebetulnya tidak prinsip, ini malah menjadi lucu. Lucuna kumaha? Pernah kehabisan tiket mudik? Ya lah mang dibawa ke mana ya mang? Ya, sekarang kita dalam kondisi begini misalnya gini, dulu ada sesuatu yang selalu kita bicarakan bahwa banyak problem gitu tapi sekarang malah problem itu menjadi hilang. Mungkin salah satu keunggulannya dengan pemikiran. Kan kareta teh deureun ke ulah. Iya, kalau dulu bahkan pesawat sudah tidak boleh terbang. Duitan. Ya kalau dulu kan itu menjadi problem kan. Mungkin orang menjadi tidak sabar bahwa berlomba ingin mudik, mendekati hari sampai tiket mudik susah, bus pajajal. Sekarang akan mengalami gitu nggak ya? Moal mah. Urang mah ningali moal. Nah lo bakene nu balik maksa moal kardus sampai non petugas lapangan DLJ bingung menyikapi satu terminal di Jakarta ketika kebijakannya sudah turun tapi tidak ada ketegasan dan masih seperti melawan social distancing didengung-dengung sebelum jauh-jauh hari. Karena memang sugesti sepertinya ini. Sugesti yang bahaya dari persoalan yang terjadi di lockdown di tengah Ramadan ya nu bahaya mah iman jadi down. Yeah. Kadituna jadi shutdown mang. Maka ayo ke urang mah nya sarboah justru jadi hikmah cooling down we bisa ngobrol kene alhamdulillah nya. Artinya kieu itu terjadi tidak? Henteu mah. Henteu. Tiket mah ngan payu, justru ada beberapa titik yang diuntungkan. Hiji perusahaan kuota. Yeah. Dua Alfa Indomart mah ngawararung kene. Nu lain parayu kene. Nah, ieu seperti alibi rek dibawa ka mana ieu? Itu bisnis lain sih. Aya mang tadi cek mangdang tukang gorengan masih dagang, tuluy digerebeg. Kumaha jawabanna? Ada saya mah take away. Klasik mah, tukang gorengan bisa bahasa Inggris, take away dong. Nya, sekedeng deui urang jadi Bali ketika tukang beca, tukang gorengan. Lain masalah etana mang, masalah kabutuh anu memacu untuk stay, survival, bertahan hidup di alam bebas. Jadi bukan persoalan ditutup atau enggak. Membumi apa ulah nyian statement jadi himbauan tapi tanpa solusi karena penggadean mah menyelesaikan masalah tanpa masalah urang mah menyelesaikan masalah menimbulkan masalah tak ulah sarboah ngobrolna untuk mengkerucut kepada satu penyelesaian kan harus memberi solusi jangan mencari sensasi ya mah melengkapi lah data nu aya. Urang boga dongeng deui itu jadi nu salah teh saha jadi hukum tukang celep ya teh. Apa dongeng eta geus tong didongengkeun ke ibing minta royalti ya. Jadi banyak sekali hikmah yang muncul di tengah-tengah persoalan yang sedang karanapan dijalani teralami. Nah intinya mah kan temanya beberes ya.
ulah stres, bebenah masalah stres. Ieu teh stres teh kunaon ieu teh? Cik, urang da yakin Mang Dang yang paling memicu mah kan karena negatif, dipicu oleh yang paling memicu keributan enak tinggi pas saya di rumah tangga buat tetangga ada yang bongbrang bla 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 bla. Ya efek tina jenuh Mang. Jenuh, urangnya ngerasakeun jenuh sampai nya yang ngetrail ge di imah we abuskeun ka gudang ka mana. Nah, nu jadi pertanyaan publik mungkin saya bisa mewakili. Itu rek dibawa ke mana itu? Jeung waktuna kan teu jelas. Ya. Konon katanya sekolah ge Diperpanjang liburna sampai akhir tahun menurut si Panadim itu. kumaha ya teh. Ya kalau saya sih pusing bisa neke deui we sampai akhir tahun. Katanya jeung teu ngateke. Cik Mang Dang kumaha Mang Dang sok curhatkeun lah mumpung aya nu ngamera lah. Cek saya mah pinter-pinter mengambil sikap sih, karena Wah, apa ya? ngeunangeun ya. Kebijakan di atas itu kan emang belum tentu adil untuk di bawah ya. Contohnya kemarin saat kan emang ada himbauan untuk tidak taraweh. Nah di masjid saya teh beberapa kali rapat taraweh mual karena Wiridna teh ngitung kancing karena ada beberapa yang pro, ada yang kontra gitu. Tapi mungkin setelah semua duduk bareng, ngobrol bareng kan keluar aya solusi. solusina. Nya wasawirhum bil amri nu tadi di awal musyawarahkeun geura. Solusina kumaha di daerah Mang Dang? Jadi sholat 5 waktu boleh berjamaah. Tah geus aya kabageuran seutik. Nah, taraweh masing-masing di rumah. Karena karena jemaahnya nggak terlalu banyak katanya gitu. Nah dari situ kan muncul kebijakan yang mungkin emang harus dimodif kalau di bawah gitu ya. Saya juga nggak tahu yang benar yang mana, tapi menurut saya sih itu lebih baik ya daripada pas musyawarah teh adu omong teh Debat, eureun debat lah. Kaluman lah. Debat teh teu meunang walaupun bener ge. Nah, saya melihat kondisi yang terjadi barusan dari kisah itu sesuai jeung Islam. Malah yutraku kulluhu la yutraku kulluhu mun teu bisa kabeh sawareh. Mun ragu tinggalkeun. Nah, ieu ngadu keyakinan. Nah, mulai rek dihebatkeun ye. Teu salat maot. Akhirnya kan dilema. Sorry. Fatwa nah ieu teh ka mana arahna? Iya. Da eueuh mang sampai ayeuna korban salat teh. Justru urang mah melihat di ditu solusina. Nah, kamari ngabahas naonnya ku hutum subuh urang di imah. Teu arapa doa asup ka WC lain teu apa bacaanna, da apa mah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Ngan teu apa artina. Aku berlindung kepada Allah dari kejahatan bakteri laki-laki, jantan, betina. Nya kewajiban kita melindungi diri. Ya kana buduku ibadah, wa ya kana stain biarkan Allah yang menyelesaikan persoalan yang mau meong ieu teh. Ieu teh mau meong ieu teh. Ieu teh saha nu ngencarkeunana ieu teh. Cik mengklik nyaho teh saha ieu teh. Nepi ka negara urang teh ieu teh saha nu ngencarkeunana. Urang mah mung sungudon ah. Tapi udah geus jadi takdir. Kan teu meunang ngomongkeun batur. Ah, eta disebut ngaranna atuh. Udang corona ge ngaran atuh. Paling geus mau ngomongkeun corona gibah. Nya jadi ieu teh kumaha ieu teh. Nah, kusabab hese na ngajawabanana beberes bebenah masalah stres. Sing sabar we nungguanana.